takjil. Apa itu takjil? Ajala yu'ajilu takjilan. Apa takjil? Kolak. Masjid Atuing menyediakan 100 paket takjil. Atau di kampung Ciduka banyak yang keracunan memakan kue takjil. Seolah-olah takjil teh makanan. Padahal mah takjil mah bukan kata benda. Itu mah kata kerja, menyegerakan. Apa takjil? Menyegerakan berbuka puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu acana pengumuman, sudah tersedia berbagai macam hadiah bagi siapa saja yang bisa menjawab pertanyaan. Oleh sebab itu diharap jangan tidur dulu, nanti kehilangan peluangnya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Mengatur waktu penyejab acara Ustaz Dekus yang saya hormati dan semoga beliau Allah muliakan. Bapak DKM, kita mah sudah kenal ke Bapak DKM teh dulu sejak kelas 1 SD ya. Ini Budi. Sareng Bapak Budi lagi terang. Yang kita hormati dan semoga Allah muliakan. Mudah-mudahan sagarupi kasayanana ditampi ku Allah janten wasilah anjeunna dimuliakeun di dunia sareng di akhirat. Karena sana alhamdulillah ya Bapak RW. Sing horeng teh sering cenah ka pengen asa familiar gitu rupina. Di mana gitu. Bapak RT anu biasa di juru. Sirem di sisi bari perem. Sadaya pengurus, ibu-ibu, bapak-bapak, termasuk jamaah Pondok As-Sakinah anu ngiring alhamdulillah. Hormatan simkuring mudah-mudahan sadayana dimuliakeun ku Allah. Amin. Mudah-mudahan ngalangkungan ieu pangaosan nu garadu sametan dilunaskeun sametanna ku Allah. Ada semangat. Upami aya pertarosan ari saum pare teu ngaos, tacan ngartos. Iya kan? Melakukan hal yang sunnah itu pahalana sami sareng melakukan perkara nu wajib di luar bulan Ramadan. Melakukan amal wajib itu sami sareng melakukan 70 kali wajib di luar Ramadan. Subuh sabaraha rakaat? Kali 70. Setara dengan 140 rakaat di luar Ramadan. Itu biasanya gaji itu 3 juta. Kali 70 sabaraha? 20 juta. Wadah. Masa bade perre. Justrunya harus lebih memperbanyak amal kebaikan. Saatnya kita mendulang keuntungan di bulan ini. Nu tadina tara ngaos ge aya nama sauma anger we henteu. Kedah ngaos. Nu tadina tara tahajud aya nama maksakeun gitu. Ari kitu amal berharap pahala tiasa kamari terus diterangkeun. Itu ikhlas mubtadiin. Ikhlasnya orang-orang yang belajar boleh. Kenapa Allah menawarkan pahala kalau kita tidak bisa berharap mendapatkannya? Ya. Terus kamari diterangkan. Jadi boleh. Oh kurang kencang. Akunya yang kurang kencang bukan itunya.
Apanya? Enggak usah di situ aja. Abi na kirang kencang. Sanes eta na eta. Ibu-ibu, tah. Salahur teh? Naon ari sahur? Tuh, sahur. Sahur teh asal kata tina sahar. Wasaharo kubaila subhi. Jadi waktu yang dekat dengan saat yang dekat dengan waktu subuh. Naon sahar teh? Saat yang dekat dengan waktu subuh. Kegiatan di dalam saat itu disebut sahur. Zaid berkata, katanya aku makan bersama Rasulullah, setelah itu lalu sembahyang. Maksudnya sembahyang subuh. Anas bin Malik bertanya, kira-kira antara makan dengan subuh itu berapa lama? 1 minggu, 2 minggu, 1 jam, 2 jam? Tidak. Setara dengan membaca 50 ayat suci Al-Quran. Diperkirakan setengah jam. Tah eta sahur. Jadi waktu utama untuk sahur teh setengah jam sebelum subuh. Ayeuna subuh tabu sabaraha? Ayeuna jam genep ge. Bari duha. Tabu sabaraha ayeuna? Berarti sahur yang pas teh jam 4. Pami jam 2 mah makan malam eta mah. Nah, saat itu kalau kita beraktivitas di saat itu di antawisna makan, minum dan sebagainya, maka Allah dan malaikat bersolawat kepadanya. Bagaimana salawatnya Allah? Memberi rahmat dan ampunan. Salawatnya malaikat memintakan kita ampunan, meminta kepada Allah agar Allah mengampuni kita. Begitu. Jadi bukan masalah aku mah kuat, gak makan 3 hari oge. Bukan masalah kuat enggaknya, itu ada berkah. Saat sahar itu ada berkah. Jadi kita mendapat doa dari malaikat yang memintakan ampunan. Begitu. Ibu-ibu asok ngadoa, asoknya. Tos selami ngadoa tapi geningan teu acan diijabah, sanes teu diijabah. Tapi fungsi doa bagi orang yang banyak dosa mah untuk menghapus dosa dulu. Seperti kita gajinya sebulan 3 juta. Tapi akhir bulan dipasih 500.000, sanes teu digaji eta teh. Dipotong kapan ka koperasi, kulkas, ayeuna kan geus nganyuk jang baju di. Puasana acan geus riweuh balanja, engke macana ngantri. Hayang ngeueutnya. Teh sora biaya nu. Jantan sanes teu digaji tapi urang gaduh sametan ka koperasi dipotongan. Nah, kita berdoa bukan tidak diijabah, tapi sebelum kita berdoa dulu, sebelum kita hijrah kan seueur dosa tuh. 40 tahun hirup setiap hari berbuat dosa. Terus ayeuna eling kitu nya tobat gara-gara boga hutang. Ngadoa mana geuning ngancan dilunaskeun wae hutang teh sanes teu diijabah. Tapung si doa anu ieu teh kanggo ngahapus dosa urang anu sudah lewat. Nah, jika orang makan sahur di waktu sahar, maka dia didoakan malaikat meminta ampunan kepada Allah. Cepat lunasna gitu. Matak tinggal wae engke teh dipasihan sesuai kebutuhan. Gitu pangitan. Keuntungan makan sahur. Matak bukan kuat dan tidaknya, tapi ada keberkahan di waktu sahar. Imsak tabu sabaraha di dia? Imsak mah sarena ge subuh. Naon imsak? Imsak teh menahan diri dari hal-hal yang bisa membatalkan saum. Mulai kapan? Terbit fajar teh subuh sampai surupanan poe maghrib. Jadi imsak teh menahan diri dari melakukan hal-hal yang bisa membatalkan puasa dari subuh sampai
Naon imsak teh? Menahan diri dari melakukan hal-hal yang bisa membatalkan saum. Dari apa? Sampai. Jadi imsak teh kapan? Subuh. Hari tadi gini Pak Ustadz imsak. Acan subuh eta mah kehati-hatian ihtiyat. Kehati-hatian saja. Ibu bisa nuju emam, Pak Ustadz imsak-imsakan, teras we lebar kolak. Emam teras kan. Imsak nu sebetul nama subuh. Geuningan di kalender sok aya imsakiah eta mah kalau kehati-hatian. Terus selanjutnya kalau lagi makan, makanan sudah ada di dalam mulut nih, makanan sudah ada dalam mulut. Dor teh subuh, burakeun teh kenging. Teh kenging. Komo kaca roge mah buah bakat reuwas. Karunya tuh. Keur mah teu ngosok wawas diburakeun. Teh kenging. Abisin aja. Kalau udah dikunyah mah, abisin. Walaupun sudah waktu subuh. Ngan eta nu na piring kumaha? Ulah eta mah. Yang sudah di mulut mah abisin. Pas minum, air sudah di mulut. Masuk waktu subuh, udah habisin aja, nggak usah diburain, ya. Nggak usah diburain. Kumaha eta sesana? Teh kenging eta mah, paminggal eta batal. Gitu. Da lebar atuh tosna mulut mah mubadir. Tah gitu. Lajantan imsak teh iraha. Nah, itu. Kan ragu ya. Bisi jadi ragu-ragu. Duh, tadi pas adzan subuh atau atas Pak Ustadz imsak aya nu ka leg aya nu katelen. Sabukur cangkaleng. Pak Ustadz tos imsak-imsakan tuh pamit teu gaduh ilmu makan ragu-ragu. Abi teh saha henteu. Nah, ieu nama terangnya. Nah, itu panginten. Terus niat ya. Niat kalau madhab Syafi'i, Hambali, Hanafi sepakat. Kalau lupa niat tidak sah. Nanti qada walaupun harus menahan lapar. Tidak makan, tidak minum, tidak membatalkan puasa. Tapi wajib qada. Beda lagi dengan Imam Malik. Kalau lupa enggak apa-apa. Makanya dijaga. Malam pertama teh niat teh sasasieun cenah gitu. Sur Imam Malik mah bisi kae nu poho. Niat abdi saum sasasieun bulan Ramadan, fardu karena Allah. Tapi begini ibu-ibu ya. Ibu-ibu teh makan sahur bapak-bapaknya makan sahur. Geuning lupa enggak melapangkan niat dalam hati. Lupa. Itu sudah berniat belum? Sudah. Kenapa makan sahur kalau enggak niat puasa mah ya? Biasana ge tara dahar mangke we jam 7 bubur ayam atau di dieu beres isroknya sorabi, gorengan dan sebagainya. Mun gitu raras. Berarti otomatis tidak harus dengan kalimat tertentu, asal beriktikad mau saum besok dan makan sahur itu bukti bahwa kita teh mau melakukan saum. Puting geus taraweh, berarti kan bade saum anjing teh da taraweh lamun moal saumnya sanesna bulan Ramadan mata kitu. Supaya tidak ragu-ragu. Tapi diniatannya sasasieun we. Tadi mah abdi sareng satri di ditu nganiatan teh sasasieun, tapi unggal wengi ge da diniatan. Milih hilap. Tah kitu pakinten. Saha nu terang sahur? Cung. Ada pucer 2,5 giga. Sebelum nanti emasnya dibagikan. Mas Sam, Mas Dekus, Mas Yanto. Cung, yang berani 2,5 giga. Bisi kabujeng hilap ditaros engke mah. Ayeuna ge ditaros ayeuna kontan. Semurada pulhak polohok. Apa yang dimaksud dengan sahur? Sahar. Ngacung heula. Sok Pak RT. Ustad we teu kaci teh. Dia tuh Pak RT. Pak RT lah. Kieuan. Itu Pak RT ka dieu. Henteu moal ditaros ka dieu wungkul.
Pak RT. Oh, di dia dikatuhu. Saja dengan teh. Pak RT. Maman. Chef Maman. Lebet TV ya. Mau natu lebet TV. Halo atuh kana TV atuh. Naon sahar teh? Sahar. Duh, tadi taca Tacan dicatat. Itu kudu dicatat diapalkeun. Sahar waktu yang dekat dengan subuh. Tuh, atuh gampil. Alhamdulillah. Alhamdulillah 2,5 giga. Nah, gitu. Hatur nuhun. Aya deui teh. Aya deui ka batur atuh mun pasikeun sadaya. Sok cewek lah. Anu hamur pulsa mah ada cewek. Nya. Facebookan. Rada rireun heula Facebookan teh ieu mah. Bini ngirangan pahala saum. Siapa? Terus jangan suka ngupload makanan. Rasul mah dulu kalau masak teh keluar rumah ngangseuan sampai di mana terakhir wanginya itu kabagi sadaya. Ibu-ibu lamun bade masak pedak keluar. Tapi ka mana tah eta teh kudu dibagi sadaya. Matak mungkam semat tong digoreng, tong dibeuleup geus di atah we diceletok. Sama juga dengan mengupdate makanan di tengah krisis. Seperti sekarang ini banyak orang yang tidak punya makanan. Ibu posting, nggak apa-apa posting juga, tapi harus dibagiin kemana? Itu yang like berapa? Belum yang peluk, ya kan ada like, ada cinta, gini meluk tehnya, eta etang sadayana, jeung nu komen, tah kudu kabagi kabeh, sok mah nggak posting. Kecuali Om Agi mah icalan, si Tako bu, ada yang suka makan di si Tako kedai. Nah ini yang punyanya. Om Agi Sparingga. Sak teteh ieu teh saha ta ieu? Nu ieu. Anu lempeng we. Teh entin. Sok. Payun. Kapayun teh. Engal bilih ituna durasina. Sok duaan lah. Sakalikeun, renengkeun we. Kan sula sawar ubah tiluan kedah nama. Bias dua mangga. Sok, entin sang Teh Tuti. Nah, perkenalkan dulu namanya siapa. Sebelah kanan saya Ida. Kiri saya Royani. Oh, segan Teh Royani. Ida Royani. Takjil apa artinya? Buka puasa. Bukan. Sahur atuh. Menahan diri dari hal yang membatalkan puasa. Itu mah imsak. Nggak apa-apa, nggak usah bener. Yang penting mah berani ke depannya nih. Sok teteh. Imsak apa? Menahan diri dari hal yang membatalkan puasa dari mulai subuh sampai maghrib. Ya, dari yang membatalkan Puasa. puasa dan pahalanya. Jadi menahan diri dari marah ya. Berhenti dulu marahnya. Ada suaminya di sini? Mana, Cung? Mana? Oh iya. Aduh ampun nah mangga. Wah, luar suka tulisannya istri Pak Andre. Kawalat. Tah teh janten. Ngeureun lagi. Allahu Akbar, alhamdulillah. Takjil, apa itu takjil? Ajala yu'ajilu takjilan. Apa takjil? Kolak. Masjid Atuing menyediakan 100 paket takjil. Atau di kampung Ciduka banyak yang keracunan memakan kue takjil. Seolah-olah takjil teh makanan. Padahal mah takjil mah bukan kata benda. Itu mah kata kerja, menyegerakan. Apa takjil? Menyegerakan berbuka puasa. Maksudnya jangan dulu wudu. Salat sunat 3 nu soleh. Eta teh awon.
Salat qobla ba'da heula, menyegerakan. Begitu masuk waktu segera batalkan, segera berbuka, jangan dulu melakukan hal-hal lain. Kok mau kerja bakti heula mah. Karena kena nuju tobat, nuju hijrah. Oh, abi mah qobla heula awan eta teh. Kedah engal ngabatal. Jadi takjil teh sekali lagi apa? Menyegerakan berbuka setelah masuk waktu. Kade lepat ngamalkeunana. Ge lohor geus dahar. Cek cenah harus bersegera berbuka puasa. Sanes lohor ge magrib begitu masuk waktu tong ngantosan adan. Mu adina ge da marakan heula. Tingali we waktos. Pamitos masuk waktu segera berbuka puasa. Bukan berarti melalaikan salat qobla dan berjamaah subuh. Nah jadi karena subuh tuh. Bukan berarti melalaikan, menanti-nantikan, mengengke-engkekan qobla dan salat berjamaah subuh, tidak. Maghrib subuh deui. Kalau Rasul berbuka puasanya dengan kurma basah. Kalau tidak ada yang kering, 1 atau 3 butir. Kalau tidak ada dengan beberapa teguk air. Terasa qobla gitu, ari urang gitu. Halo. Jadi berbuka puasa teh sanes jiga teu mah leupeut, teu jeung bala-balana mah di teungeunna. Jadi mun mam leupeut insyaallah jeung bala-balana 3 pasang eta teh. Kolok kabehanana 7 rupa diasaan. Atuh salat maghrib terek isya. Nya da leupeut teu aya gorenganna mah nya. Teu raos, ningan lauk cenah. Sikabayan ge ngalungan lauk cenah geuningan. Ngalungan lauk ku leupeut. Maraban lauk atuh ku leupeut. Mun rarampus. Lami-lami teu aya nu nyantok. Di alongan teh. Kamarana lauk. Pucung heuh cenah nu badagna. Kang cenah aya gorenganana cenah. Teu ngeunaheun ternyata leupeut unggul mah tak kudu jeung bala-balana. Sikabayan eta mah. Nah sikabayan mama basangu teu bulan puasa ge ka sawah bisi poho cenah. Bisi poho cenah basangu. Nah jadi takjil teh menyegerakan. Kalau sahur mah harus gitu. Kebalikannya takjil, kebalikannya berbuka. Terus makanan yang dihidangkan dalam berbuka apa itu? Maidatur Rahmah atau Maidah. Ayat surat Al-Maidah ya. Nah, itu nanti kan di beberapa masjid mah suka ada daftar tuh. Daftar takjil cenah gitu. Enggak usah pakai daftar takjil mah ada maghrib takjil segera gitu. Paling oge daftar Maidah, daftar orang-orang yang menyiapkan makanan, minuman untuk berbuka puasa. Itu teh akan dapat pahala dari orang yang kita beri makanan. Bagaimana ya Rasulullah? Sana aku mah tidak punya makanan. Walau hanya dengan seteguk air. Oh gitu. Pasian we seteguk air. Pami teu gaduhna naon mah? Korma gitu. Di dia sok pami maghrib sok di dia ieuna berbukana di sini ya. Nah, ini bagus tuh. Di dia ibu-ibu nyarana tuangan. Ulah seueur teuing. Ya mana kabeh diasaan. Paling kurma 1 atau 3 butir. Mun teu aya mah cai we. Tinggal we qobla gitu. Jadi kan sakedap da. Biasa we sapertos hari-hari sebelumnya. Tenang we. Keur ruku ingat kana kolak. Keur sujud ingat kana kolak. Kuduna ingat ka Allahnya. Ari kana kolakna ingat, ari ka Allah anu nyieun cauna, anu nyiptakeun cauna teu emutnya. Gitu. Ari kana tuangan emut, ari ka Allah nu ngarejegianana teu emut. Tenang we. Engke ge aya waktosna. Tah kitu takjil teh. Kan takjil teh hartosan teh menyegerakan. Kalau hidangannya apa namanya? Maidah. Gitu. Berbukana mah iftar. Berbuka puasa nama. Sok rada lepatnya orang mah nyebat takjil teh. Enggak tahu kalau sudah diadopsi gitu dari bahasa Arab dipakai ku urang. Tu kata terdaftar teh acan dina kamus KBBI na. Pami atas mah berarti ngadopsi. Kan jadi jauhnya artina teh gitu. Takjil teh di urang mah makanan gitu. Takjil
ek nangan takjil cenah. Teu kudu diteteangan takjil pas durga. Gitu. Naon deui nya. Terus ieu taraweh. Jadi upami orang jantan makmum hati-hati karena makmumah henteu mayunan, henteu sareng, henteu maneurikeun karep. Jadi upami orang jantan makmum takbiratul ihramna miheulan imam teu sah eta. Allahu akbar, Pak Imam teu payunnya punten. Teu meunang. Boro kitu imam arna getar keneh. Allahu akbar, tah ngagetar keneh urang tos Allah, teu sah eta teh makmum. Nemawi kedah saberesna takbiratul ihramna imam namanya orang takbir. Tapi oge teh kenging kapaneurian. Ngan teu matakna naon kapengkeran mah. Seperti Allahu akbar, babacaan heula geuningannya aya nu kulhu falak winas ayat kursi yasin heula waqiah heula. Lila, jadi kudu ittisal, kudu nyambung Allahu akbar tak jedaan heula namanya Allahu akbar. Biasana lamun tarawih makan rusuh. Imam Allahu akbar, teh urang geus Allahu akbar. Sakaya nu kitu kadeng ke mah hati-hati ya, perhatikan. Jadi Allahu akbar tak eta ya, cabian ngangot tak me Allahu akbar tak Allahu akbar. Kade praktek mah sanes kitu gitu. Allahu akbar tak Allah. Menjadi kieu geus ngaji teh jadi saralah. Eta mah jeda dina hate we. Sa tak kitu sadetik. Teh kenging sareng. Amin, ari amin naon hatosna? Sanes amin. Sanes amin, sanes amin, sanes tapi amin. Ya Allah, kabulkanlah permintaan kami. Terus bari nyentak wan barudaknya, amin. Makanya kalau suntuk sentak, bere aku ya Allah. Teu sopan. Pak RT wae kedah sopannya ka Pak RW. Komo ke alo atuh. Asa kayak nu amin gitu. Asa amin di ditu ge kan barudak dari kolot mah tuh sarua we gitu. 20 atau 8 bebas mangga. Mana we nu hoyong sadayana ge leresnya dan nu teu leres menuntut tarawih. Hayo we debat masalah tarawih. Ari tarawihna henteu. Bade 8 mangga, bade 20 mangga. Aya contona. Da witirna mah bade di dieu sareng mangga. Lah ulah di bumi asa mararoal ning di masjid. Jiga ayeuna engke beres ngaos ras duha. Oke sana di bumi asa mararoal. Di masjid wae nu geus ngampar sajadahna, caina geus nyampak. Tinggal Allahu akbar. Hararese komo di imah. Wah. Sajadahna ge di mana? Entah saya di dia engke bubar ngaos langsung duha. Pami uih salat subuh teu ka mana-mana. Zikir, maos Quran, taklim sapertos kieu, dugikeun ka isrok. Teras salat duha 2 rakaat, ta eta teh pahalana teh sami sareng pahala haji dan umroh. Komo di bulan Ramadan mah, nu tadi teh dikalikeun. 70 kali, da ngaos teh wajib. Mun nya berarti 70 kali we keuntunganna teh. Salat isrok, salat duha we. Anu naroskeun mulai kapan masuk waktu duha? 1 jam setengah dari waktu subuh, berakhir 15 menit sebelum duhur. Pami ayeuna subuhna tabuh sabaraha? Pami 1 jam setengah. Jam setengah 5 langkung 5 menit. Langkung 2 menit berarti engke jam genep langkung tah tos tiasa naon salat duha. Dugi ka iraha 15 menit sebelum duhur tah dalam rentang waktu eta mangga nu mana we. Ngan ari urang mah bade engke langsung di dieu tong di bumi. Kang anu di alajar mah nya. Aur seur gogoda di bumi mah. Ngagolehe sakedeung sakedeung gugah teh engke lebaran we Allahu akbar Allah. Ya masa petar saum heulanya sebelum nanti kita melanjutkan hancanya no, mingon kamari salat.
tentang saum heula hal-hal anu rada pentingna we. Bagaimana hukumnya saum tapi tidak sholat? Tergantung. Upami teu sholatna kur hoream wungkul gitu. Hoream we ya mah. Maka saumna teu batal ngan teu kenging pahala. Jadi mung kabagian haus we jeung lapar wungkul eta. Seperti kita gibahin orang, ngomongin kejelekan orang di bulan puasa sami di bulan sanesna oge. Tah pahala puasana teh dipasihkeun ka ditu tuh. Pahala puasana dipasihkeun ka jalmi anu digibah ku urang. Lamun kurang keneh leuwih loba ngagogorengna daripada pahala saumna. Kurang keneh ieu. Dosa itu pindah ka urang. Namawi jalmi anu gibah dina sasi saumah pahala saumna teu aya dipasihkeun ka batur, ditransfer. Leung lamun cukupnya ieu mah kurang gitu da ngobrolkeun 3 jam gitu. Ari pahala saumna sakian. Kurang dosa itu ka urang pindah. Jadi puasa teh kur kabagian haus dan laparnya saja. Lamun ngobrolkeun wae batur batal pahala puasana, komo atuh teu salat mah gitu. Batal pisan pahala puasana. Mataku setan teh dituar we salatna, alus puasa, tapi tong salat. Sur jalma anu puasa Senin Kemis, malahan mah puasa Daud. Puasan teh unggal poe getol, tapi teu salat. Ngahaja ku setan digoda, ngarengke di ditu di akhirat. Teu menakan pahala puasana, da eueuh salatan. Ngarah umat Islam teh bararegung, asa bener we padahal mah salah kacida gitu. Oh, mata kade perhatuskeun salat. Tapi lamun teu salatna bari nolak gitu. Ta eta mah murtad. Kaluar tina Islam. Murtad teh teu kudu salat. Nu penting mah kalakuannya hade. Ta eta teh murtad namina. Murtad mah sanes mung sakadar teu kenging pahala tapi batal puasana. Batal nikahna. Batal nikahna. Pami murtad mah. Batal nikahna teh. Hei gue melakukan sesuatu sareng bojo, gaduh putra, jinah eta. Da murtad, jinah. Pek teh gaduh putrana teh istri. Istri agung we. Kumargi ladang jinah berarti teu sah diwalian ku urang. Ngan teu terang teu gaduh elmuna, diwaliannya ku urang teh. Berarti sah teu eta nikahna? Henteu. Da ladang jinah. Tuluy ya tapi kan kaditu meureunana sakaturunan tapi kaditu jinah. Da teu sah. Jika aya nama geuningannya sok gaduh putra samemeh nikah. Aya nu hese geuninnya boga budak teh. Terus 7 kali nikah ge. Aya nu gampil can nikah ge tos seueur putrana. Aya kan sebelum nikah terus gaduh putra. Kudu tanggung jawab can nikah we padahal mah eta teh putra sanes ladang halal gitu. Tah saur dina pikir mah eta teh sanes putrana we, teu hak diwaris, teu hak ngawaris. Teu tiasa diwalian da urangnya sanes bapana. Tapi teu gaduh ilmu, badag ge budak teh nyangka teh urang ge bapana. Ditikahkeun diwalianna teh ku urang, tuh teu sah, jinah. Tuluy we teh pikeun ka ditu berarti. Loh. Mata kedah nyiar ilmu ge nya. Teu gaduh ilmu mah tiba baranting hirup teh. Asa Islam padahal mah lain gitu. Nu mawi pami kitu ulah ditikahkeun jeung lalaki eta, geus we kajen jeung batur we. Ari urang mah sanes kudu tanggung jawab. Mending kene ulah jeung si eta. Geus jeung batur we nu daek nu ridoeun. Saha ieu nu daek kawin jeung anak ibu. Aya dangke nu karasakeun insyaallah. Jadi engke teh teu segan-segan ngaku eta teh lain budak abi, ai bapak abi ka mana? Duh kalah. Urang kagelain ku setu mah itu pamanen. Eueuh kabur kitu geus we nya beres. Tah iya anu nikah jeung anu eta deui kan rarasaan teh budak we. Disebut teh budak kumaha kitu disebut budak da lain budak. Tapi lamun teu disebut budak kumaha gitu. Pimanaon nyeri hateuneuna budak. Kadinya hati-hati. Bapak-bapak maka tenan gaduh talak, ibu-ibu nyuhunkeun talak 1000 kali ge moal jadi hukum. Mun bapak-bapak mah geus talak, bade ngahaja, bade teu ngahaja. Jadi tah hiji talak jatuh. Sok aya geuningannya nu pasti teh talak. Nah, talak. Kecuali upami dalam bahasa lain, balik we kata rajuk lah.
Urang taraju. Balik ke taraju lah. Rodat aing mah. Taros heula kelak. Ayah ieu teh nyarios kieu teh nala katana piningsieunan. Ningsieunan unggul tah. Aja. Ngan sok aya lalakinya nu ngancam ngarah solehah. Yung sia. Mantog tah kuncina. Tah. Motorna, mobil tah jang bensinna. Deung beres. Dia alung-alungkeun papakaian jung bawa kabeh. Tuh mobil bawa. Aya hiji syarat tapi naon syaratna? Aing milu. Hayang ulin eta masalah kieu. Lamun kitu mah nya sok aya geuningannya balik we. Ieu naon maksudna ieu? Kami maksud talak berarti jatuh talakna. Ade bapak-bapak saamak-amakna urangnya ulah nyebut talak. Ibu deh ulah sok nyuhunkeun, ieu mah minta cerai. Mending kana minta duit ka salaki minta cerai. Ulah teh kenging dianggo eta mah. Bisa kalepasan talak. Nah, carita namanya talak. Nges jatuh tah. Tapi sebelum habis masa idah, nges hiji deui eta sakamar deui, berarti eta teh rujuk. Teu kadah nikah deui. Lamun melewati masa idah, eta mah kadah nikah jiga baheula deui, make mas kawin, make saksi, make wali dan sebagainya. Tapi ieu mah ya lah da taralila teuing ti rupaya geus kesel atuh pabaeun-baeun jeung nu saimah mah. Komo usum tiris mah. Gue kitu deui nya, nyieun deui sorabi, nyieun deui tempe. Pas satemon deui ta eta teh rujuk. Tapi geus boga talak hiji, isukna di teh pasea talak, cerai. Rujuk tah. Dua, kan teu apal ilmu. Gabret teh. Kan untungna teh deui ngagabret teh memeh abis masa idah. Dua tapi talakna. Sakari deui nyieun deui masalah. Mas. Cerai we lah. Enake diserenkeun. Talak. 3 ngahiji keneh. Berarti eta mah teu bisa ditikah deui. Geus 3 kali eta mah kudu nikah heula ka batur. Aya di age ditu kajadian. Teterang ilmu lu geus leuwih ti 3 kali malah cenah eta mah. Bener da unggal pasea talak we talak. Kan gancang balikon itu teh kalemurna. Padahal mah batur meninggalina teh harmonis we. Ngan eta unggal pasea tuluk talak wae. We kalemurna jeung aangan terkeun ge. Tapi cenah sano deui hayang kudu kawin heula jeung batur. Tah sareng ditikahkeun istrina teh jeung batur. Nah, ada betaheuna teh balik deui. Merana tuh. Kutunggu jandamu baheula nu maneh atuh di sia-siakannya. Jadi jangan salahkan kalau kopinya dingin karena selama hangat kita membiarkannya. Gitu. Jadi gitulah sak balaga gitu. Da anger we. Kapeng peongan ku papotongan mah aduh baheula geuningan sok putus ti kabogoh. Eta teh 7 bulan mah teh aya we. Komo tos nikah mah. Wah, kagegeloan ku mantan istri mah, mantan suami. Mentak janganlah. Mending keneh daripada ganti-ganti dah kitu-kitu keneh, pasti aya kelemahanna. Lamun ek neangan nu sampurna tepikeun ka mamana ge moal manggih. Ek sabaraha ratus ribu istri bojo moal aya. Pasti ada kekurangan masing-masing. Nges nu ieu we geus kanyahoan ieu mah ruksakna bututna nya. Nges apal omehaneunna palebah mana gitu. Nges butut-butut ge lah. Nges puguh bututna gitu. Terus teraskeun we. Nah gitu. Engke teu bab nikah diterangkeun. Kunaon make jadi pasea gitu. Padahal mah teu anu lepat, istri terlepat, suamina terlepat. Engke insyaallah di sana sewaktu urang terangkeun. Tah sakitu, nah jadi kadinya nya. Meureun anu perjogieun ya teh da sok kitu ngalejang we. Uluh. Wih eta mah nu kitu mah urang. Nah ulah ge nya gelut mah gelut jeung pamajikan teh. Ngan ulah nyebut eta gitu. Ya. Cek pari paosna atuh ulah lah karena naon atuh parasea geus karorotnya. Geus haruisan pabeun-beun pa tukang-tukang eta mun dipoto jang kalender alus. Assalamualaikum. Lah tah istri mah kitu nya sok rada ieu loncer ieu na teh lamun nuju amak teh. Assalamualaikum.
Sampurkeun ka urang teh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Teh kitu ya. Amoknya henteu. Lah eta henteu. Kudu disingkat. Geuning ngawa salam tadi teh dibalan. Sudah dalam hati. Lah. Salah. Kunaon atuh ibu teh? Pikiran cenah ku sia. Tah eta. Anu ngagawekeun ke salaki. Geus mikiran listrik, geus mikiran biaya budak, ayeuna mikiran dijang lebaran kemana nginjem duit ya. Ya. Gitu. Ayeuna kudu mikiran deui kunaon pamajikan baeud. Terus terang ya, Bu. Teresep atuh da Bapak mah. Hitut prat betot badi keupul di alung-alung ka encu. Apu tapi kaburu lu tuh. Oh, tah wartosan jadi engke teh apal kesalahanannya. Angke mun hayang hitut deui ditahan ku bapak teh. Da ingat bisi dibaeudan di ku bojo. Ngan kitu nu diajar mah, angere kaluar teh. Wih. Ah, kan nu diajar juga amulan. Eta teh direkam jangan ada dering halus. Tah ieu semasa ayah diajar mengendalikan kentut gitu. Jadi ngobrol. Sok obrolkeun ngarah terang kunaon ibu baeud gitu. Ulah mikiranna cenah ku sia. Tah kitu panginten. Alhamdulillah aya manfaatnya kinten-kinten. Ayahnya aya nu lah tah gitu.